Perjalanan hidup di kota kacida perihna komo ciga urang jadi jalma anu teu boga cita-cita mah luhur sarua siga batur sarua urang ge hayang ngacakan sekolah hayang ngasaan kumaha nikmatna di perguruan tinggi anu ku batur loba diidam-idamkeun jeung didamba-dambakeun jadi kebanggaan keur kolotna boga anak anu lulus boga gelar sarjana. Tapi balik deui keayaan ekonomi can bisa mere solusi. Bahkan urang keur dahar oge neangan urut batur neangan pamicinan batur esa batur berharap aya nu mere ketika lapar beuteung geus teu bisa dipalire. Mungkin ieu geus jadi jalan carita hirup urang teu bisa berharap leuwih lah. Lapar sih perih beuteung perih hirup ge perih kuat sabar. Tuang heula Mohon pisan ketampian. soknya saya dituang heula sakedik abdi. Ya, mangga Pak. Bagi sebagian jelema mungkin eta ukur ciherang ukur sakua anu teu sabaraha berarti keur hirup manehna, tapi bagi urang eta bisa jadi panyambung keur kaharepna, bahkan orang bisa boga tanaga ti dinya. Alhamdulillah katampi pisan najan eta katingalina ukur roti saya pasti bagi batur bahkan eta diculkeun dimubajirkeun teu diperdulikeun, tapi bagi urang eta sangat berarti pisan. Katingali ku batur eta katingali hina. 2000 bahkan 500, tapi bagi orang itu sangat berarti, sangat berharga. Alhamdulillah bisa jadi panjang. Keur maraneh anu bisa kena sekolah anu mampu kena nyen bangga orang tua omat ulah disia-siakeun karena kepercayaanna sekolah sing bener ngaranna teh siga urang ukur lempangan mari jeung ngarepkeun caeutik hasil tina mulung tadi urang dilakonna. Beuteung mah perih kacida, bahkan ukur bisa ningali kadaharan nu ngeunah. Hayang urang dahar siga batu dahar daging anu ngeunah-ngeunah, tapi kumaha da kaayaan maksa lain kaya urang padena jelema hina teu salah teu naha keur cicing joli sebot padahal urang teu boga salah naon ka manehna.
Iya, alik coy. Ini masa harga dirian sih kan gitu. Ya Allah. Leungit ya. Babi. Aing teu kuat. Coy. Sumpah lah. Kamari can mandi, ayeuna saklina mandi dia. Semua. Geus. Tadi ayeuna teh kumaha anjing. Iya. Aing nanya ya roti menang di mana? Enggak mau. Adam. Goblok Adam. Udah.